Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qad akhraja nataijal fikri li arbabil hijab. Nahmaduhu jalla alal in'ami bi ni'matil imani wal islami. Nahmaduhu jalla alal in'ami bi ni'matil talabil ilmi. Nahmaduhu jalla alal in'ami bi ni'matil ijtima'i. Salatan wa salaman wa ta'ziman ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'atahu min yaumina hadza ila yaumin nahdhah. Amma ba'da. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wa qala wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Rajaba syahrullah wa sya'bana syahri wa ramadana syahru ummati. Hadratil mukarramin, para alim ulama, ustadz wa ustadzah, tokoh agama, tokoh masyarakat di lingkungan RT 6 RW 26. Ieu teh kalabatkeun Ranca Bentang anu pil gede ya. Ranca Bentang Selatan. Tapi arah leuweung gedenya. Sareng anu dipika hormat sadayana ibu bapak hadirin muhadirina ieu tempat. Sinaran para murang kali santri anu aya dina ieu majelis, anu aya dina ieu tempat. Mugia urang sadayana sakumaha tadi doa anu diaoskeun, mugia urang dipaparinan darajat husnul khotimah. Ibu bapak rahimakumullah, dina ieu waktos urang nuju memperingati peristiwa besar di Isra sinarang di Mi'rajkeuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mung tong hilap ibu bapak sadayana urang nganiatan ka ieu majelis teh nyaeta bade milari barokah ilmu. Sabab intina dina peringatan Isra wal Mi'raj teh pangemut-ngemut urang teh kudu getol ibadah, kudu leuwih gumati kana ibadah tadi supaya husnul khotimah. Kamari abi ngaos di Cililin aya aki-aki. Ari aki-aki teh berarti tos gaduh lucu. Yuswana 80
salapan tahun ditaros aki haji kiat kene Rajaban kiat kemudian terus sabarakali Rajaban dina saksi kalian aki teh unggal dinten nguriling tiap desa anu aya di kecamatan eta sadinten tekirang 2-3 Rajaban. Lamun ayeuna 30 dinten pan konsepnya Rajaban teh 3 atau pangsalita 2 we. Tari 30 dinten sabaraha? 60 kali Rajaban. Abi naros, ibu anu aya hadir di dieu sabaraha kali Rajaban? Aya anu 60 kali Rajaban? Padahal geus lamanya masih anu. Itu mah geus aki-aki. Mapah nage tos hese 60 kali Rajaban. Da usul anjeunna 2-3 kali sadinten teh murni. Kalau resah, eta teh acara bada duhur, dugikeun bada asal. Nah, pamugi urang sadaya mah urang teu biasa 60 kali urang ngarayakeun karena diagungkeunana peristiwa Mi'raj, Isra wal Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di naungi ayeuna. Pamugi urang mah darajatna sami sareng si aki eta 60 kali Rajaban. Da ari disebutkeun Rajaban kita tanggal sabaraha? Tanggal 30 45. Da ari bulan Rajaban mun aya 30 dinten. Ayeuna tos langkung dina sasi Sya'ban. Tapi ibu tong hariwan sabab antara Rajab, Sya'ban jeung Ramadan eta silih kakaitan. Tadi diulingakeun ku abdi. Inna Rajaba syahrullah. Saestuna bulan Rajab teh bulanna Gusti Allah. Wa Sya'bana syahri. Sasi Sya'ban teh bulan kami. Saur Kanjeng Nabi. Wa syahru Ramadan syahru ummati. Sasi Ramadan teh sasi umat kami. Ibu bade ngalaksanakeun lebaran iraha. Saatos ngalaksanakeun saum 30 dinten. Disebutna lebaran Idul Fitri. Kembali kepada fitrah. Saur ulama jalmi anu kembali kepada fitrah teh sanes jalmi anu puasa hungkul 30 dinten. Tapi aya stepna dikawit bulan Rajab, bulan Sya'ban, bulan Ramadan. Saur Kanjeng sing saha jalma anu puasa sadinten dina sasi Rajab imanan wahtisaban sanes bade nganiatan naon-naon imanan wahtisaban ikhlas karena Allah. Naon ganjaranana? Dakhalal jannah, bakal dilebetkeun ka surga. Sadinten. Aya di dieu nu puasa Rajab sadinten. Alhamdulillah lebet surga. Sabab eta dawuhan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumaha lamun 2 dinten? Lamun sae 3 dinten. Sabulan? Nah, ari sabulan makom sabulan. Sabab ari puasa Rajab mah benten sareng puasa Ramadan. Sabaraha atuh sabaraha dinten? Puasa Rajab mah cekap 27 dinten. Maksudnya sami keneh terpasik gitu. Nah, gitu saudara para ulama, tong sabulan Rajab 27 dinten. Ya. Namun terkiat 27 dinten atau 25, terkiat 2 hiji, terkiat 17, terkiat 15, terkiat 11, terkiat 8, terkiat 7, terkiat sadinten.
Ari anu teu kiat sadinten eta mah henteu nih. Da insya Allah pasti bakal kiat ngalaksanakeun saum. Anu teu kiat teh henteu niat saum. Abi mah tos teu kiat saum oge. Ngagaduhan panyawat anu mana lamun eta panyawat di saum teh bakal langkung parah. Nah, da Kanjeng Nabi mah teu ngahesekeun ka umatna. Biasa amalan anu sanesna nyaeta ngalaksanakeun sholawat ka baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi jami anu ngalaksanakeun sholawat ka baginda Nabi dina sasi Rajab kamari saur Kanjeng Nabi mungkin dipaparina cari tina wahangan anu wahangan eta teh langkung amis tibatan madu anu langkung bodas tibatan susu. Aya wahangan kitu aya di aya wahangan anu amis rasana tongaka amis warna ge hari gitu. Taken di akhirat urang sadayana anu biasa ngalaksanakeun sholawat ka baginda Nabi bakal dipaparina biasa ngaleuteup eta cai dina wahangan. Pamugi urang sadayana kamari teu ka kantor sholawat. Saur Kanjeng Nabi lamun mah urang kirang keneh puasa henteu sholawat kirang tiasa nyaelkeun zikir ka Gusti Allah. Naon anu diaoskeun zikir dina sasi Rajab kamari saur Kanjeng Nabi seueurkeun heula maca istighfar. Saatos nyarekeun maca istighfar ngaoskeun tasbih. Mangga seueur aosan tasbih. Anu paling singkatna ngaoskeun subhanallah. Komo almarhum pangarsa jeung haji anu kuring hafal diwajib teh. Tapi aoskeun kita subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Biasa gitu. Ya kok biasa oke. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allah teh kawasa kana sagaluping naon bae. Alladzi khalaqal mauta wal hayata. Jangan kurang ditaliti dina ieu makna ayat Allah teh alladzi khalaqo anu nyiptakeun al mauta kana maut wal hayata sinaran kana hirup. Jadi Allah teh nyiptakeun maut heula kakara hirup. Jadi contohnya kumaha? Contohnya ari Allah nyiptakeun endog heula tapi hayam heula. Hah? Hayam heula endog heula. Cing anu hayam. Allah nyiptakeun hayam, ari hayam gimana? Dina endog. Ada pun ayeuna endog heula, ari endog gimana? Hayam. Terus anu mana anu kahijina endog heula hayam heula? Balikan deui we. Orang jawab ku ayat anu tadi. Ya. Ari Allah teh nyiptakeun naon? Hayam. Gitu kan naon? Hayam. Ari hayam di mana? Endogna di mana? Di pasar. Di pasar. Da moal beres-beres. Hayam endog, hayam. Moal beres-beres. Endogna di mana? Pasar. Sabab alladzi khalaqal
mauta wal hayata. Gitu. Harus. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kanggo naon nyiptakeun ayeuna maot jeung hirup? Kanggo muji ka urang sadayana pikeun ngalaksanakeun amal anu saha. Jadi saur Kanjeng atau Sayyidina Ali Karamallahu wajha ayeuna dadaun ari adunya walau biasa di alih-alih adunya darul amali bila sawabin wal akhirah darus sawabi bila amali. Ari dunia teh tempatna gawe lain tempatna buruhan. Ari akhirat tempatna buruhan lain tempatna gawe. Jadi lamun urang hoyong buruhan gawena di mana? Di dunia. Da ari dunia mah tempat capek, tempat riuh. Jadi lamun mah alim capek, alim riuh engkau hidup dunia. Sabab ayat 2 jalmi anu alim capek, alim riuh. Hiji jalma anu maot, 2 jalma gelo. Ari jalma anu maot riuh henteu. Henteu. Ngan ngariweuh, riuh. Ari jalma anu gelo riuh henteu. Ngan ngariweuh, riuh. Berarti urang teh lamun man alim riweuh berarti tukang ngangeukeun. Sarua jeung. Jadi di dunia tempat capek, tempat riuh. Urang diparentah ngalaksanakeun naon? Salat. Diparentah ngalaksanakeun zakat, diparentah ngalaksanakeun saum, diparentah ngalaksanakeun ibadah haji. Eta teh sadayana riweuh teh. Capek teh. Ibu sok emut maka wika Gusti Allah. Lamun ibu bak emut ka Gusti Allah insyaallah salat lagi moal berat. Ya, lamun ayeuna cek dokter ibu diponis penyakit A. 1 bulan lagi akan meninggal. Jika sholatnya detol atau rapi? Malam detol. Kamu ngelakukan sholat, jika zikir nake unggal waktu. Dan apal bade. Nah. Jadi lamun orang yang khusyuk teh, orang kudu ingat karena mana? Karena mana? Nah, kumaha carana mengingat kana maut? Yakin lamun di bumi mah jigana hilap kana maut teh. Can aya TV mah, can nyetel HP mah. Maka lamun hayang ingat kana maut, cing loba mangka ka majelis tapatos. Lamun teu ingat dina pupusna, teu ingat dina maut teh urang angkat menuju karena jalan Allah. Pansor Kanjeng Nabi teh urang ngagaduhan kawajiban teh. Hiji pun animan. Urang sadayana, ibu bapak, urang kali kudu janten jalmi alim. Ari jalmi alim naon? Jalmi anu ngagaduhan urang disebat Pak Ustad, disebat Pak Kiai, disebat ajengaken teh jalmi alim. Tetiasa abdi mah janten ajengan, tetiasa janten ustana. Saud Kanjeng Nabi kun muta'aliman. Lamun tetiasa jadi ajengan, aku minimal jadi santri. Gitu. Namun sababnya mual bisa jadi alim lamun henteu nyanten.
Sabab aya nama seueur anu bobohongan alim. Masantren henteu disebut ustaz. Masantren henteu disebut ajarnya. Di mana masantrenna? Pesantren interneti. Ya. Saha kiaina pangarsa Ki Haji YouTube. Saha ustazna pangarsa Ustaz Google. Diajar tina YouTube, diajar tina Google, jadi aja luar biasa gitu. Jadi aja nama kudu nyantri kedah kuku saha guruna gitu. Kedah kuku mana salahna matak ayeuna seueur jalmi punten entong muludan entong rajaban entong sholawat babarengan entong yasinan sabab guruna henteu jelas. Lamun guruna jelas mah insyaallah masantren di mana oge bakal ngagaduhan ilmu anu sesuai anu didhawuhkeun ku baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mustami'an jalmi anu tukang ngupingkeun kana anu sok disebut lain nama ibu-ibu majelis taklim. Kita dokter adil nama kudu aya bapak. Jadi dia sebenarnya ibu-ibu daripada bapak. So pangetan kita tandana kiamat. Tanda kiamatnya eta seueur ibu-ibu salin bapak-bapak. Jadi mustami'an jalmi anu ngupingkeun kana ilmu aya pangaosan sareng sakali ini dong apa gitu sabab eta teh kawajiban talabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wal muslimah talabul ilmi milari ilmu fardhatun wajib dina fardun deui nganggo tak mubalaghah. Jadi wajibna wajib bisa. Fardun wajib bisa. Ala kulli muslimin ka satiap jalma Islam lalaki wa muslimatin jeung jalma Islam awe wajib. Di mana-mana tos ngaoskeun wajib berarti lamun mah dilaksanakeun ngenengkeun ganjaran ditinggalkeun ngenengkeun siksa. Maka mustahil kedah getol karena jista anda abdi mah sibuk bisa ya tetiasa kama jistahil teh saur kanjeng Nabi pamit tetiasa mustami'an kun muhibban anjeun kudu tiasa mika cinta ka alim mika cinta ka muta'alim mika cinta ka mustaqim, mika cinta ka ajengan, mika cinta ka santri, jeung mika cinta ka nu getol ngaji. Lamun mah urang teu tiasa kitu. Muhibban kudu mika cinta. Aya anu kalimah ieu mah teh kene urang. Namun muhlikan jalmi anu tukang ngaruksa. Aya kiai dimusuhan gitu ya. Aya ajengan henteu didukung. Aya santri henteu resep. Aya majelis taklim dongkap. Ya. Aya anu resep ka majelis taklim dicarioskeun. Aya tamat kedah nyebatkeun na'udzubillahi min dzalik. Aya nu terakhir anu pangsayana. Lalu pangsayana jadi kiai. Pos datang kiai masih kena ngaji. Tulis sok ngadaogeun ilmu. Tuluy resep ka kiai, ka santri, ka majelis taklim eta anu kang hebat. Tapamugi urang sadayana mah cing kalebetkeun anu terakhir. Lamun teu biasa pamugi para putra urang aya anu saperluseun kitu. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Jadi lamun urang ayeuna hoyong
husnul khotimah ya. Ku jalan nyaekeun amal ibadah urang inget ka Gusti Allah teh kunaon cing seueuteuh naos angkat ka majelis taklim. Aya riwayat Al-Imam Abdurrahman Al-Haffar. Al-Imam Abdurrahman Al-Haffar teh anjeunna masantren dina siswa 50 tahun. Masantren dina siswa 50 tahun. Dati keur alitna anjeunna mah teu masantren. Naon atuh pada meulanana disebutkeun al-hafar teh tina kata hafar ari hafar teh nyata tukang ngeduk, tukang ngagali kuburan. Jadi Abdurrahman Al-Hafar teh keur alitna jadi tukang siswa 50 tahun teh tukang ngagali kuburan. Dina hiji waktos dongkap jenazah anu disarangan ku ibuna, disarangan keluargana. Anu eta jenazah teh tos digalikeun ku anjeunna. Ketika dilebetkeun ku anjeunna dibukakeun ku kasyafahna. Ninggal eta jenazah dicanda ku malaikat ka tempat anu begitu endahna. Saumur-umur teu acan kantos ngalaman ieu dugidakeun siswa 50 tahun. Anjeunna ngalamun ngahula ieu jalmi saha anu dicanda ku malaikat ka tempat anu endah. Telawit dirinya sasasi dongkap deui jenazah. Disarangan ku ibu anu kamari, sinarang jamaah anu kamari. Anjeunna ini ngurepkeun, pas ngurepkeun sami nalika ngurepkeun dibuka muka syafahna eta jenazah dicanda ku malaikat ka tempat anu endah. Dirinya mah tos dihulang-hulang pingsan. Kusabab ningali eta kaanehan. Saat tos buga, tos teu aya jamaah, si ibu eta tos kuring dipilari ka bimina. Ya ammah, eta saha anu kamari pupus anu dikureukeun dua eta jalmi. Saur eta ibu ngawaleg, eta teh putra kami anu hiji rakana, anu hiji raina. Anu kahiji mah anjeunna tukang ngabiayaan raina masantren. Anu kadua raina anu di pasantren. Masya Allah. Anjeunna ngadangu kitu langsung lepas tina eta urusan ngagali kuburan, angkat ka mana? Angkat ka pasantren. Maka anjeunna mah masantren teh dina yuswa 50 tahun. Kasebatkeun jalmi anu alim al-alama disebutkeun Al-Imam Abdurrahman Al-Haffar. Sabab kabita ku eta kajadian. Maka kideuna mangga ibu bapak cing mati karena supaya orang ingat ka Gusti Allah. Supaya orang biasa ngalaksanakeun seueur kasaya. Ya. Dan di dunia masa kali deui tempat ribu tempat capek gitu. Aya tilu kunci anu kedah ibu dicekel supaya urang sadayana ngemut kana maot ya biasa ngalaksanakeun ibadah tadi ku seureun ka majlis taklim. Tilu kunci ieu sebagai naon anu ngabantos supaya urang teh henteu lepas. Hiji naon? Islam. Jadi kuncinya naon? Islam. Lalu ditaroskeun naon alinaran Islam diwales ku malaikat Jibril. Alinaran Islam teh an tasyhada ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Akhirnya syahadat. Anu kadua waktu timas sholat ngalaksanakeun sholat. Anu katilu waktu tiaz zakat ngaluarkeun zakat. Anu kaopat waktu suma Ramadan
ngalaksanakeun puasa dina bulan Ramadan. Waktu hijal bait anu kalima ngalaksanakeun ibadah haji. Islam. Tidak anu lima wayahna aya anu kedah dikumatikeun naon nyaeta salat. Matang ayeuna kurang diperingati Isra wal Mi'raj. Eta teh ngagungkeun kana salat. Sabab ari salat mah eta teh gumanti pisan, agung pisan, mulia pisan. Benten sinarang zakat, benten sareng puasa. Pami zakat diwajibkeun ku Gusti Allah nyaur malaikat Jibril. Disaurkeun bahwasana zakat teh wajib. Sholat diwajibkan nyawa malaikat Jibril. Didugikeun ku malaikat Jibril ke kanjeng Nabi, didugikeun kutiba alal muslim. Haji oge sami wajib didugikeun ku saha ku malaikat Jibril. Mung ari sholat henteu didugikeun ku malaikat Jibril, tapi Allah langsung ngulang supados ngalaksanakeun kewajiban sholat. Haji Islam. Kedua, iman. Diwalar ku malaikat Jibril. Muhun ya Rasulullah. Naon anu disebutkeun muhun ya Rasulullah teh? Iman teh hiji iman ka Gusti Allah. Anu kadua iman ka malaikatna Allah. Anu katelu iman ka kitabna Allah. Anu kaopat iman ka rasul-rasulna Allah. Anu kalima iman kana poe akhir. Anu kagenep iman kana qadar Gusti Allah. Ciri iman saur kanjeng Rasul. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Ciri iman. Ya. Fal yukrim jarah. Bakal ngamulyakeun tatangga. Eta ihsan. Al ihsan intina kumaha? Ibu di mana wae oge asa ditinggal ku Gusti Allah. Gitu. Jadi urang ayana di majelis talim Allah ninggal kalian. Urang aya di bumi Allah ninggal kalian. Urang aya di kantor Allah ninggal kalian. Kurang ayah di mana wae Allah ninggal kau. Eta anu dinamina ku ihsan. Punten. Hiji riwayat, hiji cerita. Lamun mah di mana tos aya ihsan. Padahal mah zamanna tos gaul. Sagala nepi murang kalih teh. Serba canggih. Tapi lamun mah aya ihsan dina dirina insya Allah bakal kajian. Aya anu masantren di pasantren mah istri pamangga teh terbiasa. Namina bobogohan terbiasa. Haram. Lamun mah aya anu bobogohan teh bakal dihukum. Bakal ditak di pasantren. Nah kata teh aya santri anu sok ngirim surat ngalewatan hijab gitu, ngirim surat sahanami gitu kan, kabarna kumaha, pak kirim surat antara pengembang lami jantan kenal, lami jantan dugi kageut waktos uih ka bumi. Langsung kirim surat ke pesantren. Pas pulih ke bumi, dia SMS di WA. Dan di suratnya ayat nomor WA. Soal pamangga, mohon maaf panjang. Ingatkan atau ya, among ke bumi ini. Soal malam alisan mana wae. Di dong apa? Ku santri pamangga ka santri istri.
Dana minoge remaja, dana minoge pemuda, nagaruhan nafsu. Dongkap, eta santri pamegat nyumpingan kabumi santri istri. Pas dugi kabumi penak sareng ibu namanya. Ujang di mana, saha di mana, badena, pada santri. Saat sebentar sarang sepuna, tak peryogi lagi kamu rantali ngobrol sarang rantali. Santri istri ngobrol sarang santri papa. Lalu bahasa berapa? Apel. Apel bahasa berapa? Pajang istri dia pamongatan, santri istri dia pamongatan. Dah hawa nafsu teh, neng, nah apa tuh kita ngobrol, pantos susulatan, pantos weaan, terus akrab, gitu. Nah itu biasa capek. Di walau santri istri nanti, biasa mengawal, wayang. Di bumi itu ayah si mama, ayah si bapak bilih ke acara pulang acara cok ayah nama cek gelar waa atau buat lain yang ada bumi itu dicek terus lain terus pulang itu biasa cek kenapa iya lamun mah tos jam sakit tos pada isa leuwih ibadah isa sok ayah hansip supaya rona alif-alifin kumaha alif teh jami alif ibadah teh hoyong dugi ka Gusti sanes hoyong ganjaran surga sanes hoyong jauh tina neraka tapi alifin mah hoyong we ka Gusti Allah anu kadua derajat jami teh muridin mana jami muridin jami anu diajar usul ka Gusti anu katilu abidin ari abidin mah ibadah teh sanes we usul ka Gusti Allah naon hoyong surga hoyong ganjaran gitu eta abi lamun arifin mah para auliya Allah para ulama Allah lamun aya muridin pamungkin urang kalebetkeun muridin jami anu hoyong dugi ka Gusti Allah gitu. Ya naiklah tina pangkat abidin teh kana muridin. Dari abidin deui maksudnya dari abidin wae gitu kan. Ngawas ulang pintar ya pangkatnya jantan muridin gitu. Ya, jantan pamungkin urang sadayana dipaparin derajat husnul khotimah. Ya. Anu terakhir amalkeun naon bae anu dipaparin ku guru urang ku ustad urang di mana wae eta naon sababna lamun urang ngamalkeun aya guruna berarti aya urang teh aya sanadna ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teu kenging ngamalkeun bener teu aya guruna teu aya ustadna sakumaha urang eta ngamalkeun ge moal aya tapakan sabab eta mah can tantu ti Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pamuli urang sadayana dipaparingan gelar husnul khotimah sakitu cekap ti abdi hapunten beri sadar kalepatan pemacariosan tingkah laku ya kata usaha masih kayaknya ayat anu baru ngadugikeun ilmu sanes abdi mah niatan silaturahmi we kan ieu ya ari ngaos mangkeun aya menawi diajengan Kiai Hajianan anjeunna mah tahfidz Quran artinya sagala nanggung diadiri abi ngaos salat dina naon tatak anjeunna mah tuh mas tatas abi jeung jengot salin anjeunna mah sujud jeung
Jadi insyaallah sadar ilmu sareng amal. Dumtum fil khair wa barakatuh lan najah wallahu muwaffiq ila aqwamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah arsala rasulahu bil huda wa dinil haq yudhiru 'ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Amma ba'd. Salatu kitabil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna arsalna Nuhan ila qaumi an anzir qaumaka min qabli ya'tihim adzabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin. Anibudullah wattaqu wa ati'un. Yaghfir lakum min dzunubikum wa yakhirkum ila ajalin musamma. Inna ajallah idza jaa la yu'akhkharu lakum ta'lamun. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adanihim wastagsaw siyabahum wa asarru wastakbaru istikbar. Summa inni da'awtuhum jihara summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa 'alaikum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banin wa ja'alakum jannah wa ja'alakum anhara malakum la tadilul qar wa qad khalaqakum atwara alam tara kaifa khalaqallahu sab'a samawati tibaqa wa ja'alakum fihinna nura wa qala aidan wa anihkum bainahum bi'azallah wa la tattabi ahwa'ahum wahdarhum ayabtiruka ambadi manjallah wa qala aidan innal muttaqina mafaza hadaiko wa anaba. Al-ayat manahu alam bimuradi terjajal acara anu dihormati ku Pribados, Ketua DKM dihormati ku Pribados, Pak RW dihormati ku Pribados, Pak RT dihormati ku Pribados, kabeh lah, kabeh dah riut nyebutkan gini. Salawat serang salam udah dicobakan kabar buka alam Habibana wa Nabiyana Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, kepada sahabat, tabi'in, aulia, ulama, tubli ke orang sadayana. Kudu sabar hidup teh. Dia cek Pak RW asup kana hate mau pohon pika poe kiamah ge. Cek Pak RW teh kieu Ustaz nanti asal beki bule oh buat pada jelema cing atuh aya pare penting. Oh Ustaz jelema kemarin beki bule. Kudu nama DKM teh ngarti ketua DKM gue. Ulah banget kasep abi balet wae. Ieu teh Kiai Haji Ahmad Zainal Abidin geus puguh bodas. Nya. Biar ningkeun jeung aing nu hideung. Aku cek mangkasih ke cenah ieu ibarat siki salak jeung salakna. Allahu Akbar. Lamun teu sabar inget kana Al-Qur'an. Wasbir ala ma asobak. Sabarlah Anda kepada sesuatu yang menimpa Anda. Aing kudu sabar lama-lama. Aing beureun sikina, itu salahna gitu. Tangge mas ketua DKM teh kudu pinter ulah bodoh kieu.
ulah di sasepandukeun gitu kajen teueun ya harapan tanggal nangka ustad yang mana ya gitu. Ima dia adu-adu jeung nu bodas jama budak guru jama SPD SHMH ima digarek mencemarkan nama baik ari urang eueuh SH padahal mah tu berewe ST naon ST sarjana tahlil kan kudu menutupi kekurangan orang lain ya orang lain mana kurang kita kabar teh keur di Jampang keur di sawah memang cek Pak RW kok saja namanya asal bikin bule kita tadi teh di sawah wae di kebon wae di leuweung wae gitu ngan Pak RW udah sekali-kali ini nyarita kitu geus buku aing teh hideung disebut bule jamaah rahimakumullah anu dimuliakeun ka Subhanahu wa taala. Tapi saur putra pun guru saur ibuna pun guru kan abdi teh berarti pun guru ka Rama Anjeuna ka Bapak Kiai Jenal cek ibuna kieu cenah panggeulisna cenah pamajikan santri Al-Masudiyah adalah pamajikan Ustaz Jamal. Oh asal tak ubahan we tah ya mau ngomong ge aya-aya ngomong apa adanya gitu. Jadi hideung oge bule oge keun wae. Dari ngaji pada geus arapal ieu isukan ngaji deui, buka Qur'ana gitu. Ngajar Qur'an tara diaramalkeun oge, baca we atuh macan lagi halus. Daek ngamalkeun mah mana bisa ngamalkeun. Ari wa aqimus shalah mah parentah karek salat. Ari kudu wa anihkum bainana nas biu anjalallah mah anjeun teh kudu ngahukuman teh kudu hukum Allah da mah mata eta da sieun ditewak nu modar kudu dipodaran deui cek Qur'an mah nu jinah kudu diranjang nu maling kokotna kudu dipotong dewan bakal kokotna teh bakal harapu da ngabado bae jadi bangsat wae itu lamun nya tak Al-Qur'an diamalkeun. Bapak sadayana nu dimuliakeun ka Subhanahu wa taala cek bojo tadi mengingat kan dia memang lah mana tadi tiga jelema memang beneran aset meren ditirik ayo di Jampang ngomong lain deh pemajikan teh ayo di mana mau kodaran halus sama kayak dandaran dia ayo di Jampang mah ngomong lain deh siapa jenazah beten bentelu sebenarnya cenah huntu roheng cenahnya mata paingan atau paingan tuh ikhlas we jangan mengharap untuk disanjung-sanjung jangan mengharap untuk dipuji kumaha karep we dipuji can puguh bener disalahkeun oge can puguh salah mah Allah we naon pada kan kayak tuh kita cai teh jago nu kieu hiji atan heran we abe abe teh main kali sekedar be foto suwi pasar anjing pulang pemajikan gue mahrum hadirin wakumullah anu dimuliakeun Allah Subhanahu wa taala Ribalas teh tausiah sakedap aya WA ti DKM cenah Pak Ustaz lamun amplopna hayang full cenah jadi kudu tausiah aduh ceng deh kang badan ngajual belikeun agama asa tengeuna deui jauh-jauh di Jampang teh karena Allah itu lain karena amplopnya dari masalah amplop ada kalau gak pikir gitu ya nya ngan ulah dikitu-kitu teuing jadi era rada dari teks tadi ulah mata kerate eta terus si garek ngajual belikeun agama kieu mah ceng teh Pak Ustaz cenah kalau mau apa cenah amplop nakul harus pakai tausiah ceng kumaha sedangkan ngajual belikeun ayat Allah teh dicari ku Gusti Allah wala tastaru bi ayati samana qalila ulah ngajual belikeun ayat-ayat Gusti Allah dengan samana qalila dengan harga yang sedikit dengan waktu yang sebentar agama mah agama mudah ngomong-ngomong amplop lain nyengir lain makasih mikir jangan orang mau kulo anu dimuliakeun ku Subhanahu wa taala daripada semua pada hiji era budak dulu bete amat cek uing we
putra guru teh we era ngomongna di petaragok kayak udah guru. Namun abdi haturun kana doa ti anjeunna di putra guru abdi tiasa ngamuliakeun anjeunna teh putra guru abdi asbab abdi tiasa hirup kieu teh. Jadi asbabna pertama pesantren di kampung golongan namina teh Student Islamic of Al-Masudiyah baheula kerjaan abdi mah nya. Nah, Student Islamic of Al-Masudiyah dulu teh pertama dengan di Al-Masudiyah teh. Maka lamun aya apal bahasa Inggris ketika teh model ke Women is Pillar of Country nanti Al-Masudiyah. Naon hartina? Nah, harti kan sorangan. Jamaah yang kumulo anu dimuliakeun ku Subhanahu wa taala. Nabi Nuh alaihissalam anjeunna berdakwah Pak. Nabi Nuh berdakwah kepada kaumnya sebagaimana tercantum dalam surat Nuh juz 29. Bismillahirrahmanirrahim. Inna arsalna Nuhan ila qaumi an anzir qaumaka min qabli ayatihum adabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin. Anibudullaha wattaquhu wa ati'un yaghfir lakum min dunubikum wa yu'akhirukum ila ajalin musamma. Inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkharu law kuntum ta'lamun. Inna arsalna sesungguhnya ketika aku mengutus Nuhan kepada Nabi Nuh, Nuh diutus untuk berdakwah kepada kaumnya, ila qaumi kepada kaumnya, an anzir qauma. Perintah Allah kepada Nabi Nuh untuk memberikan peringatan, mengingatkan kepada kaumnya, an anzir qauma. Sampai kapan batasnya? Min qabli ayatihum adzabun alim. Sampai batas didatangkannya adab yang pedih kepada kaumnya. Jadi perintah Allah kepada Nabi untuk mengajak kaumnya, berdakwah kepada kaumnya min qabli ayatihum adzabun alim. Sebelum datang adab menimpa kepada kaumnya. Maka kata Nabi Nuh yang pertama keluar dari mulut yang mulia berkata, kata Nabi Nuh begini, qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin. Hei kaumku, sesungguhnya aku memberikan peringatan kepada kamu dengan peringatan yang jelas sebelum datang adab menimpa kepada kamu. Wa abudullah, beribadahlah kamu kepada Allah, bertauhidlah kamu kepada Allah, wattaquhu, dan bertakwalah kamu kepada Allah, wa atiun, dan taatlah kamu semua kepada Allah. Yaghfir lakum dzunubakum, ketika kamu tinggalkan berhala-berhala yang nanti di depan akan dikatakan Yagus itu nama-nama berhala di masa Nabi Nuh alaihissalam. Ketika kamu tinggalkan berhala-berhala sembahan kamu dan kamu bertakwa kepada Allah, takut kepada Allah, wa'budullaha wattaqu wa atiun yaghfir lakum min dzunubikum, Allah akan mengampuni dosa-dosa kamu. Wa yu'akhirukum ila ajalin musamma, dan kamu akan diberikan tempo sampai batas yang ditentukan, umurnya akan dipanjangkan. Tinggalkan kamu berhala-berhala, bertakwalah kamu kepada Allah, taatlah kamu kepada Allah, beribadahlah kepada Allah, Allah akan berikan maaf kepada kamu atas kesalahan-kesalahan kamu. Begitupun juga nabi-nabi telah tidak ada, maka para alim ulama, para as-satid, para ustadzah-ustadzah, para ustadz-ustadz menyampaikan agama, nabi tak akan pernah dihantar kembali sampai hari kiamat. Maka al-ulama warasatul anbiya, sampaikanlah agama oleh para asatid, oleh para ajengan kepada umatnya, kepada kaumnya, kepada masyarakatnya. Maka berdakwahlah Nabi Nuh alaihissalam. Tapi ketika berdakwah, qala Nuh Rabbi, ini Nabi Nuh seperti kesal. Ini Nabi Nuh seperti bantuan aku. Kesal. Ngeyel. Jadi kita mau ulang. Kesel. Ngeyel.
Maka kata Nabi Nuh, Gusti karena berdegong, tidak mendengar kepada ajakan, kepada tawaranku, kata Nabi Nuh, inni da'altu qaumi rabbi laila wa naharan, siang malam ajak kaumnya, siang malam dakwah kepada mereka, kepada kaumnya. Tapi ketika berdakwah, wa inni kullama da'altuhum, dalam surat An-Nuh, wa inni kullama da'altuhum, ketika aku ajak mereka ya Allah, litagfirlahum, supaya engkau berikan maaf kepada mereka, aku ajak mereka supaya mereka dimaafkan sama Allah. Aku ajak mereka kepada jalan Allah supaya mereka dimaafkan sama Allah. Dosa-dosanya terhapus sebelum mati. Aku ajak mereka ya Allah. Tapi ketika aku ajak mereka dibawa kepada kebenaran, maka bagaimana ya Allah? Wa inni kullama da'utu qaumi lailan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara, falam yazidhum du'ai illa firara. Dakwah siang malam kemana-mana, di mana-mana, tapi ternyata tambah jauh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illa firara, ceramah mesti sentak-sentak, mesti beten-beten, ya, penyampaian agama ketika hayang minum. Tapi ternyata ila piroro, falam yazidhum ila piroro. Ulah kalah ngadeh mang eta Mang Kasim hedengekeun. Seru sok kalah ninggir bae teu para buku. Ketika Nabi itu berdakwah, falam yazidhum ila piroro. Ketika dakwah disampaikan tambah jauh dengan Allah. Pek wesia Yaman eksab. Eksab pegang beheung aing mah ngadehe sia sombong bagaikan iblis lanatullah alaihi. Sok cenah ustaz, kamu ajak kami tapi kami tidak akan ikut kepada kamu. Persis di zaman Nuh alaihissalam. Wa inni kullu ja'alu asrobi ahum Pak. Karena aku kasih aing yang baca bayang tuh. Salah disalahkan hanya geser ke meja. Minum-minum atau burui. Ja'alu asabi'ahum. Maka ketika Nabi itu mengajar kepada kaumnya, ja'alu asabi'ahum Pak, maka menjadikanlah mereka kepada asobenya, kepada jari-jarinya fi adanihim. Dimasukkan ke dalam telinganya. Ini jari-jarinya dimasukkan ke dalam telinganya. Ketika diajak, makasih ngaji. Kalah irit. Baik, pokoknya orang balas dendam, orang imam. Pokoknya disebutkan dengan Ustaz Jaman jika siki salak sebenarnya. Eta Ustaz Ahmad cenah jiga salakna. Duh Allah ya jelema teh. Mas kasih hampura Pak Ustaz. Langsung sila hampura. Jamaah rahimakumullah anu dimuliakan. Jadi ketika ja'alu asabi abum, ketika kaum Nabi Nuh menjadikan daripada jari-jarinya ke telinganya, fi adanihim wastadsaw siyabahum, dan bajunya ditutupi ke mukanya Pak. Bajunya ditutup kepada mukanya. Kieu Pajaga, mana Pajaga? Dia Pajaga. Teka tempo poek sama di Ustaz. Tak Pajaga kieu. Moal. Ibu kieu budak. Jadi ketika Nabi Nuh berdakwah di masa dulu kepada kaumnya, maka wastadsaw siyabahum, wastadsaw, dan dia menutupi siyabahum takita. Ieu na dikieukeun, ieu ditutupan. Tapi di urang teh aya nu kitu, ai ku kitu nama enggak ada Pak yang menutupi mukanya dengan bajunya, dan tidak ada satu orang pun yang menutupi telinga dengan jari-jarinya. Tapi nyatanya seperti demikian, tak mau mendengar kepada kebaikan, tak mau mengamalkan kebaikan-kebaikan, jauh daripada kebaikan, jauh daripada kebenaran, hanya dekat-dekat dengan keburukan dan keburukan. Alhamdulillah, subhanallah. Jemaah rahimakumullah. Maka bagi dia di dakwahan, terus ceramah Nabi Nuh, sampai akhirnya berdakwah demikian. Qala Rabbi innahum asawni wattaba'u malam yazidhu maluhu wa waludu ila wasar. Ya Allah, kami berdakwah kepada mereka,
tapi tetap mereka menyalahi mendurhakai kami ya Allah. Bahkan mereka mengikuti orang yang banyak harta, yang banyak anaknya, banyak hartanya, banyak anaknya yang mereka ikuti. Ternyata dengan banyak anaknya, dengan hartanya tambah jauh kepada Allah Subhanahu wa taala. Bisa-bisa Pak, orang yang banyak hartanya, yang jauh daripada Allah Subhanahu wa taala diikuti sama orang yang bodoh. Ketika orang yang kaya banyak hartanya, jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Di masa Nabi Nuh alaihissalam, orang kaya menjadi peran yang sangat penting untuk mengajak-ngajak kaum melawan daripada Nabi Nuh alaihissalam. Nabi Nuh dilawan sama orang yang banyak hartanya, menjadikan suatu ajang kesombongan menantang Nabi Nuh alaihissalam. Lain nyindiran kak masuk ke nama motor lain ya. Raja bal sing tarbal iman, sing kuat mental, ulah epes meer, dipanjang-panjang hidup mata panjang, nu pondok geus pararae, tinggal urang menyusul kemudian. Allahu Akbar. Anggar geus takbir ge ci kopi mah eueuh. Jamaah rahimakumullah anu dimuliakeun Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan dakwah yang terakhir ya Allah, la tadar alal ardi minal kafirina innaka in tadarhum yudilu ibadah wa la yalidu ila fajrun kafar. Ya Allah, mereka sudah lagi tidak mau mendengar perkataanku, mereka sudah tidak lagi mau mendengar ajakanku ya Allah. Maka pada hari ini ya Allah, la tadar alal ardi, jangan tinggalkan, sisakan seorang pun juga di atas permukaan bumi ini. La tadar alal ardi dayar, jangan tinggalkan la tadar alal ardi, di atas bumi satu pun juga. Kenapa ya Allah? Innaka, sesungguhnya Engkau ya Allah, intadarhum, jika biarkan mereka ya Allah, penentang agama, pembangkang agama, orang-orang yang berdegung kepada agama hanya diaku di mulutnya saja, tidak diamalkan, hanya bangga dengan Islamnya, tak sholat, tak nutup aurat, hidup semena-mena, kumain, temenang digeugeureukeun, temenang diajak kepada kebenaran. Itu di masa Nabi Nuh alaihissalam. Habiskan semuanya Allah. Orang-orang yang berdegung menentang kepadaku ya Allah, habiskan semuanya. Wala yalidu ila fajrun kafar. Ketika engkau biarkan satu saja di permukaan bumi ini, maka nanti akan melahirkan orang-orang yang berdegung juga, orang yang sombong juga. Wala yalidu ila fajrun kafar. Orang-orang yang fajir, membuat dosa, membuat maksiat. Jika dibiarkan di permukaan bumi, maka akan melahirkan orang-orang pembuat maksiat juga. Habiskan semuanya Allah. Itu dalam surat An-Nur. Maka habislah semuanya. Satu dunia timbul bencana. Jemaah rahimakumullah. Capek deh. Cici. Putar. Lamun diantar jalanan pada degong di jalan binung dan jalan lain antar deh. Nah, cicing seperti itu. Jadi nanti sok sieun tak melahirkan orang-orang yang sombong. Maka digenanglah dunia ini di masa Nabi Nuh alaihissalam, terkecuali orang-orang yang selamat mengikuti di bahteranya Nuh, Nabi Nuh alaihissalam. Jamaah rahimakumullah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Geus atuh ngayatan atuh. Salva kasih bilang sholawatan heula Pak Ustaz. Enten istirahat Pak Ustaz. Tadi mah kieu nanya ka abeh teh, ya selangan sakedeungnya. Kan ari ngalagu teh ulah cenah cek nanti dan sulam topek teh, tapi ari naroskeun ka amang ngajawabna teh bakal bijak nya. Bakal bijak kiai di dalam mah. Mana deg-deg anggeus gitu. Abi rumasa ibu kemarin kan balik ti teh ka Jampang jeung pamajikan. Terus nyetir gitu kan capek, perjalanan teh 8 jam ka Jampang teh. Biasa mau udeng-udeng kieu.
Terus nyanyi abi ketemu munafiknya, nyanyi naon? Bila kamu di sisiku, hati rasa sahdu satu hari. Motor di keperangan ya satu. Kena ya bukan cerita kalau ya tante nang mobil perjalanan Bandung menuju Jampang. Balikan deh itu cuma ngaganggu. Bila kamu di sisiku, hati rasa sahdu satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Ku yakin ini semua perasaan cinta. Bagi cawel karena saya titik gitu. Abi tidak munafik karena ketika ngalamin itu jadi jajan gitunya. Allahu Akbar. Ai cek pojok ieu cenah memang teh sugan ai teh sia teh cenah ajengan geuning luruntuk orkes tina. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Gawat tapi tahu belum di sana ya. Tiba diganggu di sama jeng bapak, nah itu kan. Cok. Dan eta heula giri asupan ku ieu. Tadi kieu lah. Oh, bener. Yang menangis dan yang tertawa. Tos lah. Aku sangat capek, kayaknya ngalah rumah diajar tingginya, dah istuku dah suarana halus, dia dah banget halus, jadi kadang nanti genah di dalam rumah banget, suara halus semuanya. Ya. Bapak ibu sadayana nanti ya, semoga karena dicapek terus sakit itu cukup lah diamalkan mah ke Pak RW-nya, Pak RW hampura, abdi Pak RW tadi nyebut non, kampus tadi nyebut bule-nya, orang sini bebaskan gitu. Kurang silih hapunten jalan waktu tos sungi tos pada jam 12 nya namun disampaikan ku abi itu ada Qur'annya. Apa yang disampaikan ku abi itu adalah Qur'an surat Mu'jid 29. Tak ada orang yang bisa tersinggung dengan penyampaian yang tadi, siapapun orangnya. Tak ada yang bisa tersinggung dengan penyampaian, meskipun tersinggung itu karena kebodohan dirinya. Nah jenah bisa ngomong-ngomong naon gitu ya. Nah macam itu ngomong-ngomong nu beunghar nyidar ke lain, nyidar kamu beunghar lain nya ulang asa beunghar di pantai Gusti Allah mesti kitu kan kok rek kumaha hirup sing areling deul makasih daerah urang teh naon. Jadi dari sekarang sampai kita mati bertobatlah. Gak ada cerita orang kaya di dunia ini, gak ada cerita miskin di dunia ini. Ketika mati habislah semuanya. Miskin jangan merasa miskin, kaya jangan dijadikan ujung kesombongan. Wastakbaru istikbaru, ternyata kesombongan di masa Nabi Nuh muncul di zaman-zaman sekarang. Maluhu wawaladuhu, harta dan anaknya bisa menjadi ajalkan suatu kosong. Montong siang mangkasim. Allah. Orang yang sombong itu dihinakan sama Allah. Sombong karena kekayaannya, sombong karena banyak hartanya. Itu adalah sepak terjang batu. Itu seharusnya itu. Pai suka nyerap ngadeikeun pengajian di kaki we. Leuleuh mun teu waheng juga untuk aing. Pokoknya gitu we. Hidup kita sebentar tak akan lama. Kalaupun kita diberikan kelebihan sesuatu yang lebih hartanya, lebih rezekinya, itu kan yang membuat Allah Subhanahu wa taala. Jangan merasa beda meskipun kita betul beda. Tapi jangan karena ada perbedaan sehingga menjadi sesuatu ajang kesombongan dalam hati kita. Orang yang sombong patut wajib dihinakan sama Allah Subhanahu wa taala. Jangan sombong karena rezekinya banyak, asetnya banyak.
itu sifat sementara saja. Bila dibandingkan dengan aset Fir'aun laknatullahi, masih jauh lebih sedikit aset kita ketimbang asetnya Fir'aun laknatullahi. Banyak hartanya, tak sedikit harta korun, tapi dihinakan sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemuliaan bukan karena maju usahanya, bukan karena banyak uangnya, bukan karena banyak berlimpah gemerlapan mobil-mobilnya. Usaha nama lain, karena ada ketakwaan yang benar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demi Allah, demi Rasulullah, dengan harta yang banyak tidak dijamin dia akan senang dalam hidupnya. Ketika jauh daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dijamin tidak akan pernah senang hidupnya di dunia ketika tidak taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanya semu senang saja, hanya seperti bahagia saja, pada dia tidak bahagia yang sebenarnya. Rudat jumat pusing ripuh riwe, itulah dunia. Jamaah rahimakumullah. Yang menunjukkan kopi itu panas, minum ku air. Ini kan pengawasan malam naon? Malam Senin nya kajian Quran, abdi-abdihan wargi oge silaturahmi. Ya capek dah, terus kacumponan pesen di DKM, tausiah atau ayat tentu ngadoana. Ini kesalahan di Ustaz Yaman dan jelema, benar itu datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa yang saya sampaikan itu tanggung jawab saya sendiri, bukan tanggung jawab DKM. Mudah-mudahan ada manfaat bagi semuanya dan bagi kita semuanya juga, amin. Allahumma sholli wa sallim wa barik, amin. Ulang mau disuratan aminah gitu. Kerhusuk ya. Urang keur aminah teh ngadua husuk cek abeh teh atau cek amin sih tahu lah. Jadi leuwah cuma yang seuri nya dikeun moro wae teh. Maka tawajuh ka Gusti Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan ya ilmu terus kami dibikeun jika bakalna abdi adalah santri yang pertama pesantren di Pondok Pesantren Al Masudiyah. Mudah-mudahan dan santrinya tambah barokah, tambah banyak. Juga yang memegang pesantren sekarang adalah Akhir Hadi Zainal. Mudah-mudahan beliau dipanjangkan umurnya, berkahi dalam hidupnya, dunia dan akhiratnya. Semoga panjang umur semuanya dan Al Masudiyah tetap jaya sampai hari kiamat. Allahumma sholli wa sallim wa barik, amin. Alhamdulillah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li wajhikal karim wa li sultanik. Allahumma ighfir lana dzunubana ya Allah, wa kaffir anna sayyi'atina, wa tawaffana ma'al abrar, wa adkhilna jannata ma'al abrar. Ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Allahumma ya kassirun nawal wa ya daimam bisar, wa ya hasanal fi amwalatikal ibad ala kulli hal, wa ya badi'an bila misal, wa ya baqin bila zawal. Najina ya Allah, najina ya Allah min adabil qabr wa min adabin nar bihaqqi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shrah sudurana ya Allah, wastur uyubana, waghfir dhunubana, wa amin khawfana, wa htim bisolihati a'malana. Allahumma tawaffana muslimin wa ahyina muslimin wa alhiqna bisolihil zai wal mabtunin. Rabbana akrim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma tahhir qulubana ya Allah, wa qari uyunana wastur auratina wasfi maradana wa qli anna bidutana wa bayyid wujuhana wa rfa darajatina wa aslih hajatina wa raham abana wa ghfir li ummahatina wa tajawaz an sayyi'atina ya Allah, wa mhud dhunubana wa ansur sultanana wa aslih dinana wa dunyana wa ratib lisanana wa qawi azadana wa qarih ahbabana khalif ahsadana wa satid subra adaina wa hafal ahlana wa amwalana wa qul awladana wa diyarana sabit aqdamana ala dinil Islam wa sabit aqdamana ala dinil Islam wa sabit aqdamana ala dinil Islam. Allahumma ghfir lana ya Allah wa li walidina wa li azwajina wa li awladina wa dhurriyyatina wa masyayikhina wa li ikhwanina fi din wa li ashabina ahbabina wa liman ahabbana fika wa liman ahsana ilaina ya Allah
waliman ahsana ilaina ya Allah, waliman ahsana ilaina ya Allah, walil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat ya rabbal alamin. Allahumma rzuqna bimauti husnil khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanallahi amma yasifun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, di penghujung acara saya atas nama panitia mengucapkan terima kasih kepada Bapak Ibu hadirin semuanya atas partisipasinya pada malam hari ini. Semoga apa yang kita laksanakan senantiasa memberikan keberkahan, senantiasa mendatangkan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya atas nama pribadi mengucapkan mohon maaf yang sebesar-besarnya atas segala kekurangan, kesalahan dalam bertutur kata, bahasa ataupun tingkah laku. Sebelum kita akhiri acara ini, marilah kita ucapkan bacaan hamdalah dan doa kepada majelis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.